Bismillahirrahmanirrahim. Wa tariqatun akhdud bi aqwatu kalwar wa azimatin kariyanatin mutakatin. Masih ngajelaskeun seputar syariat tariqah jeung ma'rifat. Awal wajibin alal insan ma'rifatin. Pertama nu diwajibkeun ka jelema teh nyaeta ma'rifat atawa mengenal Allah. Tujuan jelema diciptakeun ku Allah teh supaya ibadah. Di antaranya nyaeta ma'rifat. Ma'rifat ieu teh sabenerna mah hiji tujuan nu kuduna jadi tujuan sakabeh jelema. Sabab sakabeh jelema hayang miharep kana kabagjaan dunya jeung akhirat. Jeung moal bisa bagja dunya akhirat kecuali jalma anu ma'rifat. Sabab jelma ma'rifat mah nyaeta jelma anu geus bebas tina tekanan batin. Ma'rifat mah nyaeta jelma nu geus bebas tina kanyeri secara rohani, bebas tina kekecewaan, bebas tina beban pikiran, bebas tina kasedih, bebas tina kasusah. Lamun urang hirup dalam dunia masih ngarasakeun kasedih, kecewa, nyeri, eta teh ngajadikeun tanda bahwa urang teh can ma'rifat. Maka lamun urang hayang terbebas tina nu bieu dicaritakeun eueuh di jalanna kecuali jelema teh kudu ma'rifat. Mantap Allah merintahkeun lewat risalah para rasul disampaikan ku para ulama awal wajibin alal insan ma'rifatun. Diwajibkeun sakabeh perkara diwajibkeun ku Allah eta teh terbaik yang urang. Walaupun secara logika jeung rasa itu menolak, tapi inilah urang kudu nunda keyakinan, hiji keyakinan bahwa teu pati-pati Allah marentahkeun kecuali eta parentah adalah sesuatu anu pihade jeung urang. Yang urang ge kudu nunda keyakinan ka diri urang bahwa teu pati-pati Allah ngalarang. Kana hiji perkara ngulahkeun, ngaharamkeun kana hiji perkara kecuali eta perkara teh memang teu alus jeung urang. Eta kudu ditunda dina hate urang. Termasuk di dieu Allah marentahkeun ka urang, ngawajibkeun ka setiap jelema. Pertama kewajiban ka jelema teh nyaeta ma'rifatun ma'rifat. Nah jelema teh diparentahkeun diwajibkeun ma'rifat tadi teh supaya ulah manggi kasusah secara rohani, secara hati. Sabab jelema ma'rifat mah
bakal terus-terusan manggikeun katenangan jiwa, kadamaian hati, jembar mana, tenang pikiran dina setiap kondisi. Rek kondisi teu boga duit, rek kondisi manehana geuring, rek kondisi manehana sorangan, rek kondisi manehana dihina, rek kondisi manehana dikucilkeun jeung lain sebagai kondisi-kondisi aja ieu moal mempengaruhi kana kedamaian hati. Kamu jelema geus maripah. Seueur lamun misalna urang masak kisah-kisah jelema geus nepi kana makom maripah. Dibere dunya jeung isina bungeun. Dibere karajaan bungeun. Dibere perkara anu cek urang ngabungahkeun cek jelema maripah mah bungeun. Bahkan anu cek kurang eta perkara pisusaheun jeung jelema maripah mah teu susah. Urang teu boga duit karasa susah. Urang dina kayaan geuring karasa susah. Karasa derita, karasa ngalaksana. Jeung jelema anu maripah mah geuring mah lain sesuatu anu mantap pinalaksana. Tamantak lamun urang hayang terbebas tina kasusah tadi, penderitaan hidup di jalan kalorna jiwa ti urang kunepi diri urang kana makom maripah. Kumaha supaya nepi kana makom maripah? Maka di dieu aya tahapan-tahapan anu kudu ditempuh. Ji urang kudu nempuh heula syariat. Non aya syariat teh sakur perkara nu diwajibkeun ku Allah. Jeung sakur perkara anu larang Allah eta ngaranna syariat. Waktuna salat, waktuna ngaji, waktuna datang parentah Allah laksanakeun. Syariat jalankeun sing bener. Ieu dilarang ku Allah, ieu dicarek ku Allah, ieu teh dipika benduk ku Allah jauhan. Aya tahapan pertama anu kudu ditempuh. Syariat toreko hakikat ya kadina makrifat. Jadi moal ujug-ujug marifat teh lamun mah teu ngalawati tahapan syarat teh moal bisa eueuh ti ditu. Mantap moal aya bohong lamun aya jelema anu nyarita urang mah geus deukeut jeung Allah. Dulu waktuna salat manehna teu salat. Waktuna puasa manehna puasa. Jadi waktuna puasa teh manehna mah nginum. Waktuna salat urang mah geus teu kudu salat urang geus deukeut jeung Allah. Dulu manehna dina kondisi kitu ngaku jeung marifat bohong. Dan marifat hakikat mual bisa kacapai kecuali kudu menginjak kana tahapan syariat. Naon kewajiban teh loba kewajiban. Lain ngan saukur salat, lain ngan saukur puasa kan kewajiban teh aya nu ngaranna kewajiban teh hablum minan. Kumaha urang kewajiban kanu jadi orang tua, kumaha urang kewajiban kanu jadi kolot, kumaha kewajiban kana tatangga, kumaha kewajiban urang menjaga perasaan orang lain, eta wajib. Kana mun aya jelema omonganana atawa tingkah lakuna pilakuna anu mantak teu geunah kana hate batu teh ngeri, maka dosana teh leuwih gede tibatan ngancurkeun Ka'bah kan. Kumaha urang kasana pun, kumaha urang kaseueureun, kumaha ka jelema anu fakir, kumaha ka miskin teh kewajiban pada. Jadi lan ngan sakur salat ngajaga leta supaya leta omongan urang teu mantak ngaletkeun batur. Nya ngajaga leungeun, ngajaga suku, ngajaga panon, ngajaga hate. Ulah aya iri, ulah aya dengki, ulah aya tresep, ulah aya kebencian, ulah aya geheul. Eta kan kewajiban dohiriyah, kewajiban batiniah.
ulah sudon ulah goreng sangka sancar kadeuleut jeung kadek ku sorang ulah wakas sudon kan urang mah can teh ningali can ngadek ku sorangan karek kieu geus urang jadi kenyataan eta teu meunang ambek ka batur leuwih ti 3 poe teu meunang mandang ka batur secara pandangan secara ngahinakeun nah si eta mah naon atuh kan gitu eta kan jadi maksiat anu eta mandangna kudu mandang ka deudeu oda si eta mah alakna ge goreng kieu lamun misalna aya seribu keburukan kudu aya hiji kadean pan agama mah marenta urang ninggali kana hiji kadean lain sabalikna loba kahadeanna tuluy kagorana aya tuluy tinggal teh kagorenana saya kan kewajiban, ini kan syariat untuk dijalani. Walau kudu kurang leungit penderitaan urang, da makom maripat kedeung syariatna urang masih kana kudu suka. Tak dina tahapan pertama ge geus serada lumayan ieu. Kade lamun misalnya urang barang dal bisi aya dahareun anu teu halal mah syariat ieu egaran syariatna perkara anu diwajibkeun jeung perkara anu dilarang Allah tah ieu teh kudu ditempuh ku sakabeh jelema laek teu daek diajar setik gak mau bisa sekali kanjeng Nabi ge baheula kana para sahabat ada blok da ayat teh turun teh Al-Qur'an teh itu langsung blok 1 saayat ayat surat sesuai dengan kejadian asbab nuzul ka urang ge diajar naon heula ye untuk perbaiki urang ye oh urang teh salat can beres sok fokus beresan salat tah geus salatna beres puasa ye dan beres ye kadang puasa teh ngukur 15 poe kadang saminggu aya mah bulan puasa teh 70 poe terus kabehna puasa geus kitu mulai urang kana zakatna geus kitu urang mulai kana mencoba kana ulah maksiat eta ngabohongna gibahna nya ngomongkeun batur teh ngaledekna diajar tuluy panonna dijaga tuluy leungeunna dijaga cepet terus urus eta sai syariat kudu dijalani nu wajib jeung anu diharamkeun ku Allah tuluy kaduana wa tariqatun tariqah tah lamun tariqah mah ieu leuwih neek di level tibatan syariat dina daya tekanna teh artina urang menekan diri urang melatih diri urang anu lebih berat di tariqah nya contoh kan lamun misalna sholat mewajibkan 5 waktu tah dina tariqah mah ditaikeun level teh lain ngan saur Quran 5 waktu tahajud wage dicekel mana eta tariqah lebih berat deui urang nyarita aya jelema anu dia kolwat atau anu tinggi gunung loba bisa termasuk keur lah termasuk bukan kabupaten jalani dia para wali besar itu nepikeun anjeunna ka makom marifat menang karona ieu ngalewat ngaranna tariqah
artinya tempaan diri anu leuwih di batas hampir kemampuan. Karena murah nyarita karena berbicara tentang kisah Tuhan teh manakib kan anjeunna begitu di dahar teh juput di jeung saya kan sebenarnya masang teh dibeunangkeun nya daging dibeunangkeun kitu tapi jangan menekan dirina supaya nafsu nu aya dirina teu bisa ngalawan deui kita di luar gunung do pamrok di rumah jeung sasa tapi nu tokah Tuhan selalu berkodegan di gunung teh teu tahu. Bahkan namun misalnya orang ayah jelema di kolot, orang kan bisa ngobrol, iya. Tapi anu di kolot, nah itu tuh menang ngobrol teh gerakan penting lah ngobrol. Bahkan di kolot, nah saking ulahnya ngobrol, geriga orang ngobrol. Nu kolot kan ayah ngobrol teh lain perkara diharapkeun. Ya, tapi tetap dibatasi tetap menekan dirinya gitu. Lamun misalnya jelema biasa kan bisanya pamprok ke pamajikan juga jawabannya. Jelema anu misalnya kudu kalau ke gunung nama, eta jeung pamajikanna 40 geus teu bisa hubungan, geus teu bisa ningali pisan. Eta tekanan eta. Lamun misalnya jelema anu biasa teu wirid teu jadi masalah, anu heula mah daya kedai puluhan ribu kudu ditakuni selama sapoe teh. Nah, ieu teh ngaranna teh toriko, pembinaan diri. Jadi tekanan leuwih cemas, leuwih ekstrim lah. Kita loba asan teh eueuh jelema-jelema saleh, eueuh para ulama, anu manehna jadi jelema ulama, bari teu boga wirid eueuh, pasti kabeh teu boga. Pasti boga. Orang ngaca ulama besar gimana wae mana ada jadi ulama tanpa melalui toriko itu pasti melewati eta kayu lebih menekan deui gitu. Jadi jelema biasa mah teu kuasa kana kumis lamun jelema geus mulai kana toriko lebih memaksakan diri menjalani lah puasa. Jadi secara simpel lama toriko teh anu sunah teh yang nama jadi wajib toriko. Tak bahasana dengan yang mana mah teu kunaon tapi yang mana mah teu meunang bahasa. Ini sebaliknya, jangan emak ulah, itu orang menang. Gambar perubahan itu teh. Letak serta guru anu bahkan hal itu kau ulama menyebabkan itu bahasanya hari yang mana mah kegunaan, yang akam itu menang. Itu dinasibin toriko. Jadi yang ditempuh itu tadi teh ayat kopi karena riba. Tapi sebenarnya mah itu secara itu perjalanan doang dan stop bisa balik deui teh. Bisa balik deui. Ya di rumah ya, contoh ya. Latihan di sana aya di rumah ya. Aya lomba lari 100 meter. 100 meter lari atau main bola. Main bola berapa menit? Main bola itu 80 menit. Tapi latihannya mana enggak tahu. Ya, karena biasa sepeda. Jangan nonton alat fisik supaya 90 menit kan juga lari dan diajar pasti diajar itu dan tinggal mana YouTube mah YouTube PS nya PS baru wah yang mau ngarokok hirupna kudu sehat eta perjalanan sakit berat ke mesak pula ibang kana mah 80 menit eta teh
atau lah lomba lari jelema lomba lari mewakili kabupaten atau mewakili Indonesia. Lari itu paling berapa menit? Kamu lomba 10 menit ya, melomba 100 meter. Tapi latihannya berapa belum anak-anak? Maka syariat torikoh hakikat ieu teh latihan. Dari geus nepi mah geus nepi kana makom maripatna, balik ke awal. Ieu mah latihannya torikoh. Balik ke awal ya. Lamun misalnya orang geus nepi kana maripat. Jadi jelema anu rikuman yang latihan yang geus terlatih masih latihan deui dan makanya namun orang ngaca kisah dina kitab-kitabnya terkenal kan yang mana itu Tuan Syekh ketika Tuan Syekh ada lagi ya dari ayam dulu datang wali santrina ningali orang tua dengan murid teh daratnya nyumpulkeun aya tuan teh ada ayam ari non bahasana teh orang tua nah mana orang tua ari bulan-bulan maya daharna pengaruhna ari mah daharna jeung daging ayam eta tuan teh bareng nyumpulkeun non tulang ayam mungkin inilah jadi hayam kita pulang ya Tuhan saya lamun budak mana geus bisa kieu pe kana ini hayam kasihan gitu. Artinya kan si murid mah kan dina proses pendidikan eta didikan Tuhan saya aya Tuhan saya mah geus nepi teh jadi masalah itu mentak sok aya guru rohana mongko ka murid mah nekan ya seueur aya guru mah teh biasa we. Contoh misalnya murid nak, wah ya anak, guru sinan tumis, wah ya anak, guru kio. Guru nama kalau sinan tumis. Anu imam budaya tentang guru rohani, beda dengan guru syariat. Kan jelas guru syariat, guru rohani beda-beda. Nah guru rohani teh jarang kapabina, jarang kadeteksi. Sulit ada definisinya ya. Jadi syariat orang itu juga contohnya kudu turun eta proses perjalanan dan disengaripan bebas deui. Maka perang ngobrol abdi jeung rencana kieu nya mun semaripat bebas. Sok eta heula jalan perempuan geus maya. Eta toriko. Ngadi dia di antara toriko teh nyata kudu ngabogaan sifat waro. Waro teh apik. Tadi juga waro ge aya sababaraha tingkatan. Pan bahasana ge nya. Mane teh kudu sing waro, kudu sing apik kan katanya. Nah, maka di dia aya waro sababaraha tingkatan. Ini orangnya asik ting moal ieu. Waro kahiji nyaeta wa huwa tarkuma yahrumuhu fatfal fuqaha kariba wal muamalati fasidati. Aya waro apik ieu keur ngajelaskeun tentang torikoh di antara torikoh kudu waro. Waro panghandapna ninggalkeun perkara anu diharamkeun eta waro pangrendah. Jadi lamun misalnya orang geus ngajuan sakam diharamkeun ya nya dina dahareun, dina obrolan, dina ieu nu diharamkeun dijauhan urang eta waro kelas panghandapna pisan. Juga ya cerita abdi pribadi kan boleh motor 2 KB kredit teh
Salian di abdi aya di tah bisa aja garisnya kredit mobil secara fikih itu dimenangkan sabab aya ulama nu memenangkan kredit dasar orang kabeh kredit teh bikin ka baju-baju kredit asal orang ieu ge kredit kadang-kadang apa sare mun teu kredit teh majikan mau boga motor juga nama orangnya secara fikih meunang tapi ketika ngaji ka pun guru bahasa ge moal pikeun usul ka Allah bahkan bahasana kieu keur ngobrol aya dina pengajian moal dia aku murid wae lamun jelema kredit padahal secara fikih dimenangkeun dia menang ngejar fikih nah kamu kabentar bisa narik tak di depan umum kata jadi lamun misalnya ayah ustad atau kiai itu nya ngaji di dia tuluy mana anak kredit geus boleh dipikeun bahasana itu bahasa padahal secara fikih benar bahkan eta numpak mobil ge anjeunna masakkeun di Lirboyo selama 20 tahun 20 tahun itu berapa di Lirboyo Mas Adrian 20 tahun kalau aku bikin aja aku bikin baju di anas kapan nah ini dikaji panjatan halo ayeuna dikaji panjatan teh iana tolegan itu fikih paling tinggi pan sapina dan dadakan sapina naik kana area dalam babina ieuna nu naik di kana bajuri di bajuri naik di kana iana seluruh iana teh di kalung kana patul wahab tayana teh kelas atas teh datang gaji iana dia iana aya tentara meunang kredit dilakukeun lah ku anjeunna kredit mobil ku guru rohani teu meunang siap moal murid secara fikih benar tapi secara torikon teu tajang urangna waro panghandapna ieu ninggalkeun perkara anu diharamkeun eta panghandap kaduana naik ke level ieu aya waro tadi ngaranna waro adun waro jelma adil tinggalkan perkara haram. Dulu kaduana aya di warokna waro usolihin warokna jelema soleh. Dalam jelema soleh geus naik kana tingkat warok kadua. Nomor kadua tarakul subhati ninggalkeun subhat. Nah rokok mati. Nya diholot kita pada ngarokok tah. Baik deh. Geus ngarokok geus nyandu nya. Awal sing teu dahareun ge. Ngarokok teh hayang mah jeureun-jeureun. Kali-kali manehna puasa, geus puasa, bukan teh jeung nasi padang muladak. Kan teu ngarokok kamaya di kubuana kumaha. Eta teh teu perjalanan selama 40 poe. Isuman teh saur deui kon ladang itu teh ngahaja beunang. Mun ngarokok kumaha pada jelema teh nya. Lah, dina tahap didikan eta tori kuat. Lah ngarokok. Tapi bener teh kamu we. Ya teh. Boro-boro kajian ting kedahan buat ngarokok mah nya. Nah jelema soleh nah ya tingkatan jelema soleh teh warna nya ninggalkeun perkara anu subhat. Jadi nu subhat anu makruh teh geus ditinggalkeun. Tinggal eta warna jelema soleh. Terus naik deui nya kana warong katilu ieu mah warokna jelema muttaqin jelema anu takwa
Jelang mutakwa mawarona wawa tamala basa li makopatan mabiba aita ai warona jelema anu takwa mah nyata ninggalkeun perkara anu kira-kira eueuh manfaat. Kira-kira ieu manfaatna ieu. Urang mah teu ngalakukeun perkara anu kira-kira meakeun waktu. Kan urang loba. Ya. Jadi lamun dina dahar teh mutakif paya-paya heuh. Balam telepatna bisa dari Ali. Telepatna dari Ali itu ketika perang itu rotina dina salju di. Jadi beres perang dina ada roti. Ditanya kunaon anjeun ngadahareunnya pandahar kalau baik teh. Upaya udahan mangsa itu bisa. Sekian kali nya tapi abdi roti ieu mah abdi apa? Jadi ipung di mana? Nya melakna di mana? Kumaha kieu jadi kamu apa? Jadi mun cekel mah 100% halalna. Aya nih, oke mau mah di Banten di mana? Anjeunna mah teu ngadahar ngamun pasar. Teu ngadahar bangun pasar. Jadi anjeunna mah dahar teh melak sampai jeung ugi. Darat saya tahu. Nah, teu ngadahar di pasar isi aya haram. Ini sebut haram bangga apa sebab misalnya ada ngalimpah dulu pakai usaha kabarnya efek natukan kabarnya kan baru ayat kisah dina ta'lim muta'alim tidak ayat itu mah apal nanti cepet makanya cepet keras dengan yang cerita ketika mereka ngapapun saya cepet kan ngapapun itu saya bisa ngasih nanti pikiran kemarin kebari biasanya ngapain di desa jadi belakang kan di rumah kan gitu. Sore itu ternyata ayah hiji kolot ngalong budak tuluy mawa sangu. Biasana kalau sama sangu saurang biasa dilodok sepobong biasana. Darah enak teh. Talas nu beureutingnya jiga nama anu alamat kada hal kumaha di desa. Mata kadeta nu malah santen kawan kolot nama santen hati-hati dina non barang dahar. Bahkan ayah di rumah anu nyaros api aya budak sampai kulit mah nyamak emuk kabut teh masak teh tapi masak teh itu tidak bang emuk kabut teh jigana moal lidah bener kasar tahu tepat enggak tak ada hati-hati bahkan ayat tak dewasa rumah manehana dipinjam apa beneran mereka kan ngajelaskan masalah riba membosan kami dipinjam apa yang mondokeun juga pula ada tim lah ada tim di lemur ayah masalah dan si ayah mondok kepasang mana-mana gitu masalah mana kakian mana wae namun bisa eta budak dari haram tetap wajib naon wajib naon jadi si ilmu teh kan bahasana teh mental malas mental jadi dina ngapal kinese teh pas ngaji dulu pas ngaji na Korea ini diberi alas anu sangat luar biasa si budaknya jadi waktu ngaji teh aku ngaji walaupun situasinya ke pesantren kan kan efek dina dahar-dahar mah bahaya pisan biasanya lamun jelema ngadahar dahar haram efeknya berat karena ibadah berat jadi karena sholat itu coba ngadahar dahar haram atau itu menu haram contoh seberapa arak atau nomor noe atau non di wala berarti
Orang tua minuman banyak menurut kalian tuh diinum sok di bawah sholat di bawah puasa makan enggak mau berat tapi kan mah bawa anak gerak jadi rek datang ada kalau perlu bokor itu awak ini juga masih di bawah ngaji itu semua bisa maka sok tinggal itu nggak tinggal itu kudu bisa air di daerah ya di daerah dulu mana anak ingin mengemok atau berharap tinggalin ya dina ibadah tinggalin dina ngajina dina keluarga dina keharmonisan tinggalin dia mau bisa ngaji itu bisa sholat itu bisa budak dekat ini budak ini kalah ngelawan dina ngaji bunga sok apa gitu tapi sekarang masih mana tuh nasihat tuh dia sadar udah kok barang mahal atau bicara juga mengajarkan dulu kalau kadang sakap mah lain salah budak kita seberapa menghayang budak soalnya kita kudu mulu perhati kepada benar-benar halal di rumah tangga itu kamu orang gawe ayo eta warung dan jalma mutakeun mah nyata geus teu ngalakukeun perkara-perkara anu non bahasana teh anu sia-sia warung jadi ayo warungna bahasana teh warungna sidikin ya warungna parna di luar gitu di luar jangkauan kurang yang malah ada di Nabiat ya atau jang urang enak kumaha jang urang ada kedai budak tadi warung utapan panak dek bila mau ditanya naon bae warung teh ninggalkeun perkara diharamkeun eta jang kelas handap urang kalau musa adidin wah sama tuh haram ayo urang deui bayang kok mundur ya lanjut mundur ya ya ima warok dina tapi lamun geus adi marifat ya bisa ngarokok loba para wali anu makom geus marifat kan ngarokok jika saya juga asli mah para ulama anu masih anjeunna tasawur kawalian anu di mana teh anu apa geus kumpul Pak wali kan luar biasa wali anjeunna kan ngarokok balik deui imba dina masa pendidikan dina kali teh urang masa pendidikan 2 tahun udah ngarokok kan marifat bener lah ada marifat mereka penting sekali mati tergering lang ya jadi syariat toriko hakikat mulailah nama marifat nah itu dibahas di marifat hari teh supaya urang teh teu bagja secara non bahasana teh secara batin nah sok mikiran non teh Al-Qur'an teh apa jeneng Al-Qur'an
lah kalau alai walau ya janu dari itu kan diantara sifatan kali nah pertama adalah haupun eueuh kasieun orang apa teh kasieun sieun teu boga duit sieun teu dahar hah dia naon deui tengah rokok pae sieun teu ngudud sieun dikecewain gitu le kok gitu le sieun beas ya isukan mah sieun pokoknya isukan ya lumayan make buka sieun buka duit eta kan sieun teh isukan anu maripat mah geus teh sieun no sih da isukan kayak diskingan deui mun kisana urang teh bae geus kitu selama urang hidup berarti rezeki aya keneh lamun rezeki geus luhur berarti pan jelema maripat mah pikiran yang hati mah ya namun misalnya sieun ku masalah rezeki jelema maripat mah mikir langsung kita da urang moal ada rezeki batu mah kadang urang rezeki moal patukeun moal paingri moal salah alamat apa dituliskeun ku Allah teh geul maksud teh rezeki teh nya ieu teh kieu sakieu beas sakieu boga budak sakieu gimana kieu bapak geus beres eta teh nah atuh teh jeung sieun tah jelema maripat mikir kitu aya kitu na dina pikiran aya nah saja jeung sieun dalam gunang di dalam hidup batu lain situ kan aya dalam maripat berarti itu dah can kaudak kan itu can kaudak itu sieun dihina atuh daun pina dihina mah teu mantap pinarakeun waya ngeunang pahala bekas juga baju mana masuk ke kasabina bisa sieun teh dihina bagus sih ku batu tah jelema maripat mah kitu mikirna saja teh sieun dihina kurang dihina teh dadak kayak mana Pak nah kita ngomong tadi pasti itu leh lah kau pun geus tueuh kasih walau nya jangan geus tueuh kasih urang mah eueuh duit sedih nah loba kita ke hayang teh nepi ka makomna teh la kau alahi malahujat dan geus tueuh kasih eueuh di kasih eta bukan nah jalan-jalan tadi nah hakikat ma'rifat arek we karena lahau nalahi malahujat paham ya udah